Aya geus beberes imah, geus nyeuseut. Ai salaki aing morongkol keneh bae. Eueuh kadaek. Kemana ya si Akang? Tadi mah morongkol keneh di dieu. Si Akang teboga ka isin kolot-kolot ngacir di dia. Nyai. Akang siang isin kan. Akang mah teboga adab kolot-kolot. Akang eureun Akang. Eureun. Mal deui. Ai Akang budak apa kolot? Atuh kolot jai. Lain budak. Kunaon sok ieu dipipir teboga ka isin? Hayang kiih jasa nyai, manya ditahan. Lamun hayang kiih ulah dipipir tapi ka WC. Oh lah nyai. Geus kira ka ditu. Aing mah kabelejog boga selaki. Teu siga selaki batur. Kieu yeuh gara-gara kolot ngajodoh-jodohkeun anak. Tungtung nama jadi sengsara aing kawin jeung si Akang. Lamun aya awewe nu daekeun ka si Akang mah sok wae ku aing dek dibikeun. Aya eueuh nya si Ono. Lah jangkeun bela ka mana kajeun aya pamajikanna los. Saha si eta? Awewe nu tumpat tempo ka imah aing. Wujudnya di mana? Apa dipipir kitunya? Saha si eta? Dituturkeun ku aing. Si opa. Ono korima telok uling-uling ka imah, mentang-mentang boba majikan he. Ulah aneh. Mesti kenyawan ku pamajian aing. Emang aya gitu pamajikan Ono. Aya tuh di tukang. Mana Ono? Aya eueuh pamajikan maneh. Akang ari eta saha? Ih, urang mah kabogona Ono. Si opa kalah ngo.